Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Alhamdulillahilladzi syaroha sulul al-arifin Bimuka safatil asrari wa nawara wasilin Bi musaadati jamalhi mi warroil- astari Waka safakho faya lapo ki Bilqari hatta hobu anjami ilka inatipatata jalla lahumul maula binuril waidilqohar ashadu Allahilah illallah wadahlah Shararilah. wa syadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wassalatu wassalamu ala malla nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ma'asirun ihwan wal akhwat dakirin wa dakirat muslimin wal muslimat rahimakumullah usikum wa iya ya bitakwa Allah fakad pazal muttaqun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وعز لهم اجرا كريما وقولا انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون وقول النبي صلى الله عليه وسلم alamatu hubbillah hubbudzikrillah wa alamatu buddillah Bu dikrillah wa qala ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi amma ba'du hadratul muhtaromin para pemangkumaraki buattamanhalaq anupfars nerti bikin acara nufars ngawaskan ayat suci Alquran Thbi tawawasulmankhobat kum Sadayana jamaahwabbilshohibul Almuqaroma almuqaromah -Mukarram, al Pak Haji Bu Haji sangggem sa keluarga Sadayana mudah-mudahanku Allah ditingkatkan darajat duniana darajat akhiratna ditingkatkan perekonomian kasabna ditingkatkan darajat keimanan nana sehingga ku Allah didugi kekana martaabawusul illallah Di Riho sang Rohmat Anjennanna kalianyan Dina orang Sadayana nuju masa ngeban tugas ngadi ngabakti keadat Allah anparas kauinga kurang Sadayana nama masa-masa Aan sadaya nawe nu kempel dihablah mubarokah mudah-mudahan dibarokah ke kesehatan anak dibarokahken rizzkina dibarokah ke ilmu anu manfaat mashar dibarokah ke putra-putrisholeh sholiahberalakkul Karmahkalalayan Barokah ibadah toatdzikir syukur kalau Allah Subhanahu Wa ta'ala muugi Allah ngobulkan ngabadikan kau urangsadayana miwa turunan- turunan urangsadayana bi mujizatil Quran al-fatihhazubilillaji Bismillahirromanirrohim Alhamdulillahir robbil alamin arrahmanrohim ya karena Om karena mustaqi sirotulzinaamtaaihimaihim Hadirin rohhimakumulllah pengorbananshohibul Hajat ruang Serang waktu Tanaga harta emutan dikerahkan kangge ngahotal cita-cita mantena keluarga khususna, sekaligus memfasilitasi Ikhwan walaahwat nusanesnahiji kamuliaanku Allah diaturkan kejena Allah menghaturkan rezkina Rizkianu bersifat duniawi seorang Allah menghaturkan rezkianu pada diabadikanku Allah nyata anu sifat uhrawi nikmat anupang agung-agung nantiti Allah diaturkan kahambakna nyaeta tat kalah segala perkara ayaah nyambung dan karena karena Allah na, maka ia kegiatan muliaku Allah dikan al muqaramshohibul mudah-mudahan ku Allah keraas diabadi ke duniajeng akhirat termasuk bapak-bapak saddayana nu hadir margi jaminan Allah lemuts diaturkanku mahafi Allah di ayatnya zubilzinaallahusnyajal mengucapkan Pangeran Abdi Saadaa Allah terus Istiqomah kontinu kan dia itu sa bara tahun dipahaji acara kegiatan tiaya barometer ekonomi tiaya barometer politiknya Tapi malulu lu buktikan Ilhamba di hadapan Allah. Lamun suruh kalkulator ekonomi politik, suruh kalkulator ekonomi anu sifatna duniawi tidak menguntungkan, sabab iya kegiatan nanti aya kalkulator plus na kange khusus ekonomi. Lamun sur bahasa ekonomi, tapi lamun orang dipahami ukaimanan justru menghasilkan buahna ekonomi di dunia teh karena hakkiqtna masih nyana dena karunia Allah lo dihaturkankah hamba jadi luar biasa jeronna luar biasa yang pisnah lamun ti aya di lebetna iman mualkacokel tapi ku ayana iman terus dihaturkan karena qolbun pahaji naang sarang Ibuuna sarang sadayau aya dikempel kempel diia tempat maka tiasa ngana hijahkan bahwa ia adalah kemenangan kemenangan Dhahir jeng batin bahkan kemenangan anak lain kemenangan pun sebatas di dunia tapi kemenangan anak abati illaulu paujan mandinya sahwai badai sepuh badai anu badai jalmi kaya berjalmi miskin badai pejabat badai rakyat anu taat ke Allah J karo Raulnah yakin kayak ingin kebagjaan kalyan kebagja anu ama anu kekalaanu abadi maka mudah-mudahan digiatanzina mencapkangeran Ab Allah sumeststiomah Alaihimul malaikat turun malaikat irahat turun lamun sur bahasa bahasa secara tafsir syariat umummahke hmm, di mana badai pinah Ruh, tina jasad badai kembali ke asal maka malaikat nyanak dialog kaetajalmi tapi pamis surtfsirtoriott hakiqat ma'riffar untuk ekekrah napisat ke malaikat ayaah tinggal yakin keku urang kunawan ceat dibuka caranya ahna Allah sabab kapasitas kekuatan mental urang ke acaan siap sarang bilih kita bilih tipe leset kurasa hebat na urang maka cara Allahnya an kehambanan mengatur lamun belum laukmah diganggang asal-asak luar jeruk kabeh menjadi di gurubus lamun dibuka-muka Sapatul yakin terbuka keyakinan bahwa alamulib ataupun no, alammu goyabah dibukakan Ka ukuran iman seperti orang ki bisa jadi robah sikap anu tadinaeta Karomah w disujud syukurkan kalau anu akhirnya jadi dikolaborasi Karmahna jadi di X0 no? di di ekspos Atanapi digurajikun di tem-tempo di, di bahasa-bahasaan akhirnya detiketa pun juga terus berubah jadi istin rod nah, maka itu cara Allah kebing Bbing urang mudah-mudahanman salat amin lungsur malaikat Baring Abejakan Allah tahupulah ke Ulah menghadapi maut Ulah ke menghadapi kubur ulah keuh na Allahlah sedih pada pakisah jiwa jengragawalatah Jan peda Pakisah jeng anakaknya isah jeng jabatan Pakisah jengdulnya Pakisah jengsa kumna perkara nukuan jengdian anak pernah waktu di dunia Allah, Allah bungabungahanada nah, tambah-tambih di Allahan bakal kekal naun kabungana Bilnatilati kuntumku aduh ku surga tuh an terus dijanjikanku Allah kenjeng anu sonaun anu robbun Allah anu Pangeran Abis Sana Gusti Allah diimplementasiikan ku dikirtoriqohdiriah Wa dia robbun Allah bi makna jahar La ilaha robbun Allah anu hofi anu satu malaikat pun tidak diijinkan men mendeteksi kita hopi nuaya di bapak nu di ibu maka trobun Allah rahasia Bapak jego dua nana dihaaturkanlah ayaang ideal uma hayang cocok robana napi dunia Hasanah wapihir Hasana, hasana dipaparin ke jahara jeng ho mugi Gusti teras nga abadi ke nana aminhi Amin. saya maka nikmatnya luar biasa segala-gala anak Tatkala Anda mendapatkan segala sesuatu yang ada di dunia ini, memiliki apapun, tapi Anda tidak mendapatkan Allah, maka Anda telah rugi segala-galanya. Tapi, tatkala Anda, tatkala Anda kita semua, kita semua mendapatkan dunia sebagaimana Allah takarannya menakar kepada kita, tapi Allah memberikan yang abadi, yaitu bersamanya dalam ingatan kita dimanapun kita berada maka Allah yang menganugerahkan yang tak terhingga segala-galanya boga Allah boga segala-galanya teboga Allah teboga naon-naon leres la ilaha so pada pinter sehebat apapun teboga Allah di nahate nama Quran Kat'ala kamu kahulang aja rek hancurkan Aceh ada tujuan anak tapi Allah tidak ada dalam kolbunnya. Dalam ingatan yang kerinduan, sandaran, dan harapannya. Teaya. Maka hanya dijadikan sesuatu alat alat pemuas nafsu. Maka tegaduh naon-naon. Nu akhirnya ya ketahuan juga. Akhirnya dia adalah penipu ulung. Naudzubillahimin. Tatkala liungguh dinah ruh jiwa bapa Allah. Um tujuan abdi Allah pangeran abdi Allah sandaran abdi ya dah hirup makabeh ke gini ayah susah ayah bunga ngan boga panglumpatan jadi tetap anda mendapatkan segala galanya tatkala anda tidak ditinggalkan Allah ataupun anda tidak meninggalkan Allah anda sedang sukses dalam keabadian amin, amin. La ilaha amin. di cara maka innamuzina waji mesti najalmajal manu iman sejati dimana disebat jenengan Allah ku diri na Atana sanes wajilatkulu ngageter jiwana Hai ajang kontrol urang ayateta disamping Allah to ngahaturkan maksadna taklim ngajar ke urang saddayana kumang ruirahman Allah Oh yeah. jadi gampil la uranghoong dise disebut mukmin sejati tass gaduh ayat eta taruhnya diri urang di mana nguping dikirlah ilaha ayaah urang ngagetar jiwa tawa ayaah urang sami-sami Hoong dikir ayaah urang oge ngiring dikir la aya tak dipertanyakan keimanan urang dipertanya orang oh, kecan iman merucik ayat dimah cuma itu kan rahasia diri urang ceng Allah tatkala aya muncul gitu ngerinyea iman jika marina nganimana iman encan mencapai sejati iman encan merespon kekuatan dikerrullah takkalates ayah respon dikir ke Allah maka tatkalakti ayah rasa nu ayaah kontrol rasa kurang ke gerecan iman bener anu aira masuk eling ke Allah nah, maka nih saya etajalmikengingbingbinganti Allah mudah-mudahan wa lihat Alaihim aya tuhhu zadathum Imanaw wa yataun di mana di ucapkan dimana diaausken ayat-ayat Allah kudirna atau nabi kubaubatur badai surah Fatiah badai suroh Yasin badai surah waqh badai annas badai palak badaikulu maka tamah mana kunal mata bisa taah sabab ada energi di dalamnya ada yang menggetarkan di naon nggak getarken anak bikuti dikirlah kuka kekuatan dikiri ka Allah maka dikir anu eta anu ngabukaken asro Al-quran maka dikir anu eta anu nga bukaken ruhna salat maka dikir anu eta anu nga bukaken musahada maka dikir anu eta dikir anu ngabuka ke murokobah maka dikir anu eta anu nga bukaken musahada maka dikir anu eta anu bener-bener jamin nanti Allah bahwapiddah Allah panguruni adkurkum sok eling Anj ka Kaula nih saya kaula eling muncul diriinya dikir maka dikiri itu berjuta-juta bermiliar miliar mana sahabatbabta ruhnakabeh perkara anu dianggap ku merep kangek menghadapkan diri hamba di hadapan Gui Allah Laaha laaha dibukakan hijab segala-gala anakku Allah dia memiti dikir terus diucapkan mimiti pohok tapi ngucapkan sili saper siliteang Hayyu urang khotaman hayu urang manakiban can dikir tapi guys ayaah aura-a -aura haibah dikir tos aya salit-saalilit gerakan bahwa bahwa Allah bad dengan dikirkan eteta hamba ehnyaman ehnyakiban ah, itu nami, nami naon doh hudur tapi sur Ibnu atau ilahlahdikrol diadami hujur ulah meninggal dikira dikir di dikir harta bacaan sahabatbabnya Anjencan Elingnadina waktu ngucapkan dikircan dikir, dikir waktu dikir habisi bingungmah kecaan eling dina waktukan ngucapkan itu bahasa dikir Pak sayaar faka mudah-mudahan Allah ngangkat derajat Anjen wujud didiklah Ti wujud dikir an poho Ilah wujud didikyak jadiyakdoh mulai tain Ti wujud dikir ya doh karena wujud dikir khudur hadir tidak wujud dikir hadir Allah ningkatkan diri Bapak ibu dugi karena wujud dikir anu goibba Allah soca malaskanga ningal gunung ningal panonpoe bulan bintang socahohirnya soca batin tembus eling ka Allahaha La nah, lamimikenul lami Basiro ngeken kanululul kawon metak didi nyamah panjalwi biasanya te segala-gala anak taufirullah luar biasa Alhamdulillah Subhanallah dihaturkan dikir anuli hirup kedinana qolbun Bapak ditanamkan di bapak sangkan kacanakku Bapak serengku ibu di mana wae nujukku maha waek maka Ibu dahsyat luar biasa Bapak Ibu terus mendapatkan segala-gala mudah-mudahan situasi nujuak Urang tetap Ka Barokah salat amin sayana Barokah Yuswana Barokah sehatna Barokah Rikinna Barokah kasabna barokah ekonomi segala-gala Gending nama nujurada sinu dipeunuutku Gusti dimana-mana rui-rupikan kamareh enehgungnya mudah-mudahanak ditampmpi iman Islam pisana yang disambutku mau rui-rupi Riho Allahmi so tinggal kanku Bapak agungnyak melekok ya Allah mudah-mudahan sadaya na saaran diri di akhirat hartos Ridho Allah untuk balik barijeng Eling ke ka Allahndaku eling ke Allah mah Allah nu bakalhammpu Allah nu bakalho Allah nuuh sur Allah nu Allah, nu Allah nu hisab na. orang terbalik Allah reksanungan singuhlah jena makhluk kurang itu iu. jungkel jumpa Talib tapi tapi Allah ngantep maasa maasa Allah nugaduhuna segala-galasyafatul maula pertolongan dat anu mahanga Allah nu nah, maka lahirsyafatul Ulmah diturkan kakang nabifatul mau hake nu Allah makalah Ilaha badai di lama makaoba rasa di terus ngintip-mintip ketajaman hat Bapak rasa ditingaliku Allah rasa dikupingku Allah rasa dirijkianku Allah rasa diaturku Allah Di rasa anman wa Bapak tatkaladzikir muncul kadang-kadang lebet karena ar-rahman kadang-kadang lebat karena arrohim mana wae daek pak luman cawurak maka itu namina murokoba la ilaha naik didinya bari bapak ngalah ngalangkungan tata cara etika keambia wal mursalin kanabian da bapak mah untuk untuk makrifat ku akal sorangan bari bari tanpa bari tanpa tanpa no? tanpa taadduk tanpa tanpa tata kerama tapi Bapak mah nange usul ke Allah nangai dikirkan Allah sesuai perintah Allah sesuai perintah Allah sahul Allah siroton lazinaan amtaaihim kita jalanan-lma nikmat kauula kan Alaihim saha Alaihim didinya teh mudah-mudahan kasuk Bapak Saada yang amin. Amin, amin walaupun dinataf Syirilnya Minan nabiddi ya mudah-mudahan kurang diramku kurang renganeta Amin udah nah, ausken 17 kali kan saya sirozina walaulinlin walaupun perilaku Abli sering lepatilah tapi Abi nabillah Gusti Ulah dilebatkan ku nda memang kelakuan mana cocok yamina nabi was Iya tapi Abdi Hoyong karena anu Gusti para atas masihji nikmat uh, kumaha caranya ikuti anu diamalkan kuanam taalahim naon pam annahu laaha nyanda Kabar Mana lo bakal dosa gitu makai hayang dikir? Justru abi mata kini hayang dikir, tiasa dikir, masa koyong tiasa dikir, kagus tiga, kagus tiga rumah salah, lo salah. Perilaku abdi mah lo salah dibanding soleh, lo maksiat dibanding toat. Ah. Tapi ari dongkap kanu gaduh ampunan dongkap kanu gaduh otoritas nah Insya Allah, kan Allah ayat sifat gofur. Allah ayat sifat tawab, Allah ayat sifat De nya ah, luar biasa Laaha setiap suroh iwati be suroh Taubat al-baroahtennya bisismillah Blah bismillah. Bismillahirrohmanir jadi kehambaan paham Allah Mahaha segala-gala anak dianta wis sana Rohman Rohimna tak tetap, tetap nyarandek kendiri tadinya orang karena Rohmanrohiman tenang Bismillahirrohman Nirohim kera dipapaisanku amal ibadah anuti Allah seorangti rasulna La ilaha dijadikan kayakakinan ketahidan dijadikan keariariatan dijadikan kehaban kahoyong orangrang cita-cita urang, cita -cita urang. tidakcan tamat Bapak di dunia itu karena maaripat anu cara resna can tammat Bapak Ibu du kamahabbah maaripat salah resna maka Allah nggak memoreken ikhtiar ba sang ikhtiar ibu ternyata di alam barjah Bapak bakal disampurrna ke mari'aripatna Amin lain kalau disingsionan lain kalau disiksa jalan menuju Allah Allah marahhman marohimna ma lamun nih kitab siur asor gitu nga apresiasi kau orangrang nuju diajar bari urang tebih Ti keutamian lamunama Bapak nujud tolabul ilmu di nama Ripat kalau Allah hakekatna margieta sumberskabeh ilmu maka ba diaugi karena sampurna ma'rif ma patna disampurna genku Allah padahal lain waktu beramal di akhirat di Barjamaahama manrupi karunia Allah ditsiskan dikhususkan Ka Bapakpak Wow, bisa tuh mungkin artilah bisa ku maha hari Allah bad ma mal bisa di demoras Laaha Bapak pulan bin pulan ibu pulanah bin pulan bin pulan tadinya binti pulanasa ibu di demo ibu misalnya di demolah tugu surga dosa Bapaklah tu maasa hari Allah atashammpuran Ari Allah Ridho di mana Ka maka dipuar-puir nggak bahasa gen gadinya ia kan dikir nga langkungan baikat nga langkungan ijajah nga langkungan Talq aya Allah na, halkan Allah satu a ba Okeho Allah kuniat na ba angkatnya Ridho Allah mana ayatnya lako rodhiallahu anil muminina you bay Sok lam nalam ibtida. Kod nah harap tahki. Rodia pi ilmadi. Nyarita ken ngus ngus ngus. Yakin ngus ngus ngus. Jadi petat kalau bapak diajar dikir. Terus bapak beat. Bapak talkin. Bilih hoyong. Nah Allah terido. Eh tawal ranan. Lakod rodia allahu anil mu'minina. It Mudah-mudahan orang ulah dipangsiun ke dikir. Amin. <tah> mudah-mudahan orang tetap diabad keku Bapak di duniatera setiap sasi di didier gucapkanlah Ilaha dipasiitasiku al-muqaramshobul baik di Ilaha yakin keku Bapakku kayakakinan saya yakin yakinan bahwa ia karena Allah saya menetapkan Bapak keimanan Bapak menetapkan Bapak bahwa ba akan mendapatkan kesuksesan abadi Amin menetapkan ibu bahwa ibu mendapatkan kesuksesan abadi. Di mana itu? Mohon pidauh Allah di Al Quran. Yusabbitullahul ladina amanu bil kauli sabit bil hayati dunya wal akhirah. Disambungkan kalau itu ujuk-ujuk di akhirat. Allah neguhkan jalma-jalma nu iman kalimahnut teguh kalimat teguh na kalimah Taqwa kalimah iman kalimah najjah kalimat kesametan kalimah mitahuljannah kalimah uru kalimah thoba kalimah, kalimah ikhlas kalimah Rohmat kalimah naon kalima iman kalimat Islam kalima Iihsan kalimah Taqwa kalimah laaha di dunia dihaturkan ku Allah diteguhkan di ucapan di Kh Dina emutan bahkan Di ngabuktoskenku merbapa harian mingguan bulanan malakiban etah ku Allah ditekan di dunia pidah Allah anu ditetpen di dunia ditetpkan di akhirat Amin dihaki laahatakalalayan nangai wasila tajub cata kerama di mana nu dongkap di malaikat Jibril Almatin teraska para ambi Wal mursalin teraska para syhada Wal mujahidin teraskah para ulama uulamilin teraskah parawalii Allah ulama ubillah ulama ulilmi dugi mereka urang sadadayan Alhamdulil Subhan Allahwalhamdulilla ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله Kh Walhamdulillah wala I Allahallahakbar wala hawla, wala wata Illailla al lamun dina kitab bin husiya, ta Wisna ayaah bahasan lamunrek Bapak menduju jarakan jauh binabinakula -bina. ilaha sepertijal apa jarak jauh tapi badan lumpuh gitu kema jauh lumpuh hari ini lumpuh ja-bola jauh, jauh deket male leras lamun Bapak nange jalan ngalangkungan la ilaha sejauh apapun karena itu adalah kendaraan ataupun pesawat tidak ada secepat la ilaha maka akrobat paling caket jalan sakumahan ku kangjeng nabi punya Sayyidina Alibifa akro ya Rasulullah nabi alaika bi mudawa mati laaha Sayyidina Ali itu karenalim pelajaran kanji Rasulullah umatku Bapak diamal ke ibu diamal ke yakin bihakila ilaha Abdi tahun 2000, 2005, 2006 lah, 2007 gitu. Bade angkat ka Wali Songo. Kada nyanak kasarengan di Suryalaya, duka sabarabe sarita. Ah, uh, magrib langkung terus dongkap ka Suryalaya, Terasa biasa jaro heula makom Pangrese Abah Sepuh di dinya. gitu kitu anjing-anjing bade Badai soan, badai widi ka kapang resa. nah, tapi jam 2 ngimpen gitu ngimpen, walau-walau. ngimpen, margi jam 12 atau sekulem. 00 kita jam jam ngimpen. ngimpen Almarhum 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 Mang Daremi. Orang orang pamijahan Mang Daremi. Anjin bad jarokahwalii songonya moho emang ayamang sanampapahan man sumpahpangnikmatpangnikmat sumpah. nikmat, nikmat, nikmat nukaraosku di zaman emang ngawit berkuliah non kumelenang di alam dunia dugi ke akhirnya ternyata pang nikmat nikmat nak nukaraos kumang tatkala pisah ruh sarang jasad di barenganku eling kau setan lain itu nimpen man no? mal mungkin curhat teknologi manya setan nyebatkan di keruloh gitu langsung gugah gugah diwartoskan kepala putran nah. dan memang Anjena pengamal seperti ba Ibu untuk sepuh hitungantunkenna nah. langsung itu pannikmat nikmat, nikmat nah. diantara miliara nikmat itu ayapangnikmat nikmat, nikmat nah. tatkala pisah jiwa jengraga dibarenngan di kelah mugi Allah nafdirkan kasadaana kausadayana etakjudmu Ya Allah, memang Anjena ahli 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 ibadah, walaupun kadang-kadang sebagian putra kagonjang ganji musibah itu musibah, tapi tawakal sok langsung di masjid barinya grup ngetepan itu iya, teras dikira Ya Allah, Allah panginten ngalalajokkan karunia Kamantena sehingga Mantena panginten kenken nikmati Allahkalayan kehalayan miaturkenpanggeing Kak wargi-wargi Nu masih ke ayah di alam pawwayangan di alam dunia ah, mudah-mudanya orang dipasiian ketetapanku Allah saat itu kecertapan luar biasa karena samanultimanulhotimah tatkala ruh pisahti naraga dipaparin Eling ku mereka Gusti Allah atos kesuksesan abaditah urang saddayak diajar nikkir ngerih ngalergi dulu ngulon ngetan walaupun jatuh bangun sehilap dibanding Eling ya Allah mudah-mudahan akhir hayat kurang mah tetap keinging ampunan Allah amin Ka Ridho Allah kaging rahmat Allahkalalayan urang ku merep dis serangan ku mangrufi dikerrullahu ilahatawa ta, was perantaraan lain Allah La sanes Allahdina hartos ayaah jarak kalau Allah sanes tapi eta cara Allah ngabuktosken maha agungna ma hebat na maha, maha gagah na ma memiliki na Ah magga dua aturan Anjena maka Allah mewarangka Rasul Allah kedahmu tabah ngiringan kalain Allah ngawidian kau urangnya tgal langkungan metode thorikoh Ditorioh di kawitan Iilah hadroti Nabi Mustofa Muhammadinetailamba perantaran urang sarang Allah dugi kak. para sahabat para tabiin tabi tabiin para Aulia Allah guru-guru Bapak Ibu Sadayana Dugi Ka urang Sadayanata itu taub damina kata kerama etika di hadapan Allah lain orang nyembah makhluk tapi orang wasilaheta diggek orang lantaran perantara sakkuumaha perintah Allah Allah nu kedua rayaanj yang ja-jelmaan bener para ambiya wal mursalin otomatis netos dijamin ku Allah para awliya usulihin bihakki la ilaha illallah didinya kabeh akan berarti so babari diri Allahu hadiri Allahu nadiri Allahu syahidun Quran a Allah Allah iniwahhid bikaromati saya amad saya wa raliallahu nasuka Allah nasuka Allahuka Allah us imana nawalamaan punya Waanttubarligoma kosidana, Waanttarfaahum manawa guruban, Watak diaduyu Nanaya arhamar rohhimwi. robban Atina Hasan wahirhiasan Wa atauasilah Walhamdulillahirobbil alamin mudah-mudahan urang Salehena Barkahsalamat dunia sergah heran kallayanku Allah dihaturkan Karomah guru Agung-urang sayamad saya Arifin anu musal Abdullahmbaokkhbar Syekh Sysuddin terus Sultan Aulia Ra Lugi karosulullah Shallallahu Alai Wasallam mugi Allah nyarang kejaga di Umar Jaja di Surga Mantena Bar malulu sanesku hebat nakyattna u tapi ku mangruppi Anugerah Ridho Rohmat sala titulung Gusti Allah ada nama yaku Mamain wassalamualaikum warahmatullah wabarakat wasal warahmatullah <tuh>